Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puji sarang syukur yang panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala, pamudah-mudahan dilimpah curah habibana wa nabiyana muhalaihi wasalam. Alhamdulillah dina danget ayeuna ieu sim abdi tos dugi ka lokasi nya eta handap herang anu di palihan Ciamis nya. Ieu sim abdi nya eta bade nyumpingan atanapi bade memenuhi undangan dongkapna ka dieu ka nyeta ngacaprak Sunda, nya ngacaprak Sunda, iya si abdi dongkap naka dia nyeta aya acara kopdar nyaon. Alhamdulillah iya si abdi sareng rekan-rekan ya tim CPC sareng lemah sagandu nya, iya lemah sagandu teh bilih teh acan anu terang gitu nya. Lemah sagandu teh nyeta iya naon ya teh namina teh jadi ketua CPC ya, mohon tah ieu sim abdi sareng rerencangan sadayana dongkap ka dieu. Alhamdulillah dongkapna ka dieu teh nyaeta tos seueur jalmi tuh, tos seueur nya. Jadi ieu nu ngagaduhan acarana teh nyaeta ngacaprak Sunda anu dongkapna anu kampungna nya kitu, kampungna di palihan nyaeta handap herang Ciamis. Ya sumuhun tah ieu rekan-rekan sim abdi, alhamdulillah nya ieu sim abdi dongkapna ka dieu nya eta bade silaturahmi tali persahabatannya. Jadi sadaya komunitas Sunda kitu nya mohon, jadi silaturahmi sadayana komunitas, sadayana grup kitu nya. Jadi urang Sunda teh sadayana dulur urang gitunya, jadi silaturahmi jadi ngarah raoseun ngalah seueur duduluran gitu. Alhamdulillah di perjalanan dugi ka lokasi ka dieu salametnya, selamat kanggo ka dulur urang sadayana anu di kampung sareng anu di kota na, pamudah-mudahan dipasihan kesehatan kasalametan serta dipasihan gampil rezeki na, usahana mudah-mudahan sing lalancar gitu nya. Hatur nuhun pisan ya anu selalu manco di Nyaronge Channel, pamudah-mudahan araranjeuna anu ngagaduhan channel sing digampilkeun di rezekina. Sim abdi sabenerna henteu dipilah-pilah, sadaya channel sadaya komunitas hatur nuhun anu saageung-ageungna. Ya sim abdi dongkapna ka dieu sareng tim CPC nyaeta anu dipupuhuan ku Ibu Lemah Sagandu. Nah iya sim abdi dongkapna ka dieu sareng ketua CPC nyaeta bade sanes ieu mah sanes hadiahnya, tapi tali persahabatan silaturahmi mudah-mudahan ieu tiasa katampi ku nyaeta ngacaprak Sunda anu dongkapna di handap herang. Mun hatur nuhun ka sadayana ieu sim abdi. Kana pangangkenna ieu hatur nuhun pisan kanggo ka ngacaprak Sunda. Hatur nuhun mangga ditampi ieu sakieu buktosna ieu. Mudah-mudahan ieu aya mangpaatna. Ieu tali silaturahmi nya. Tali silaturahmi, tali duduluran urang. Jadi sadaya komunitas itu dulur Sundanya bebarengan, ayu urang bebarengan, mugia tiasa nyaeta digampilkan segala rupina. Mohon hatur nuhun, mudah-mudahan ye tali silaturahmi teh dugi ka salalamina. Hatur nuhun kakoka dulu urang sadayana di mana wae ayeuna. Itu ieu tadi tos masihan nya eta tandana welas asih atanapi tandana nikah cinta ka dulur urang sadayana anu di Ciamis. Nyaeta tim CPC parantos masihan tanda silaturahmi nyaeta ku ibu ketua dina dinten ayeuna. Mohon hatur nuhun kanggo kadulur urang sadayana dugi ka dieu bae
Bilih ayah kalapatan dina sasauran simabdi nyuhunkeun hapunten anu sageung-ageungna sareng pamudah-mudahan salalamina urang teh patepang di ieu sadaya komunitas sing janten dulur anu salalamina. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.